kalau foto atabunnya. Nah, jadi Islam teh bakal pecah 73 golongan. Puluhan 72 asub neraka ilal wahidatan kecuali nu hiji saha nyata ahlus sunnah wal jamaah teh ya Islam sunnah ahlus sunnah wal jamaah. Nah, kemudian aya pertanyaan naha eta anu 72 teh di antarana mana? Aya nu disebut Khawarij ya, aya nu disebut Murji'ah, aya nu disebut Jahmiyah, Qadariyah, terus deui aya nu disebut Syiah. Aya oge nu disebut golongan Mu'tazilah nyata Wasil bin Atha nya ulama pengarang kitab ilmu kalam ya, Wasil bin atau ulama eta ke Islam nama Islam saruangan Islamna Islamu Mu'tazilah. Nah, kemudian aya pertanyaan naha ieu di nerakana langgeng atawa moal? Maka jawabna kumaha? Tergantung derajatna. Lamun eta jalmi tebikeun ka beda aliran teh tebikeun ka kufur ka Gusti Allah nah eta mah yakin abadan abidin nya. Ngan lamun mawa iman mah sanaos bari jeung sesat oge pasti bakal aya jahitan ka surga. Maka yang sesat itu belum tentu kafir, tapi yang kafir sudah pasti sesat. Jadi nu sasar misalnya sasar pemikiranna wungkul tauhid mah sarua. Biasalah ilaha illallah salatna ge bahkan orang Khawarij mah ngaleuwihan bangsa urang nya. Salatna oge nganyeta kitu pemahamanana menyimpang, nyeleweng. Jadi Rasul mah kieu manehna mah nyieun we nu sejen gitu. Eta Khawarij teh kitu. Jadi Khawarij mah jadi ciri Khawarij mah kieu manehna tidak tunduk kepada pemerintah mau ngalawan we hayang teh hayang nyieun negara di jero negara. Nah, urang mah ahlus sunnah wal jamaah wajib taat kepada pemerintah apapun pemerintah kita kondisinya bagaimanapun tetap orang wajib taat ke pemerintah. Sampai kapan? Sampai engkau bertemu denganku di telagaku nanti. Cek Nabi taat ke pemerintah teh tentang anjeun maot kudu sabar gitu nya. Kudu sabar, urang taat lah ke pemerintah supaya naon? Supaya urang ibadah dilindungi nya, pengajian dilindungi, majelis taklim dibiayaan sampai keur dibere eta jeung siar Islam. Karena orang mau mengalah we lah, cuma tidak boleh menentang kepada pemerintah, tapi wajib taat kepada pemerintah Republik Indonesia itu we. Nah, jadi gitu. Jadi nu 72 teh apakah langgeng salilala di neraka moal gumantung karena derajat. Nah, lamun derajatna teh jeung ka kufur nya meureun di selama-lamanya, tapi lamun teu kufur mah asal teu kufur ka Gusti Allah walaupun bertamasya adalah ke neraka pasti bakal aya jahitan ka surga gitu ya. Jadi orang ulah memponis makanya walaupun beda aliran bedakeun mae da Islam nama sarua ya gitu. Memang coretna gitu. Apakah selamanya mereka di neraka tergantung derajatnya gitu kan. Ya, jadi gitunya aya Murji'ah, aya Jahmiyah, Wasil bin Atha salah satu tokoh Mu'tazilah, ulama ahli mencek urang mah ulama ahli kalam. Bayangkeun Wasil bin Atha teh cadel kan. Cadel eta teh maca Fatihah teu make ro bisa moal urang. Moal. Da saking ku pinter. Hiji waktu Abu Hasan Al-Asy'ari nya Imam Abu Ali Hasan Al-Asy'ari teh ngahajawen teu khutbahkeun cenah aya Wasil bin Atha ieu dites. Ternyata maca Fatihah kan manehna mah cadel, maca Fatihah eueuh huruf roan bisa moal urang. Moal, manehna bisa. Nah, itulah Wasil bin Atha. Wasil bin Atha seorang ulama bahkan maot lagi katinggang buku. Jadi saking kuresep maca gitu makanya tadi dinya mata orang lamun ngaji kudu boga guru teh dinya ulah ngaji dibaca ku sorangan, dipelajari ku sorangan, dipahami ku sorangan ulah. Ngaji mah kudu aya guruna, aya kitabna nu diaji, guruna aya bisi salah paham gitu. Nyamu Mu'tazilah gitu saking ku pinter akhirna loba maca buku diterjemahkeun ku sorangan, ditafsirkeun ku sorangan akhirna ya sasar oge sorangan tapi segitu maka wajib orang guru boga guru itu wasilah ulama itu wasilah di sana orang bisa ngaji itu kemudian ku jasa para ulama sehingga cek Nabi akrimul ulama muliakeun ku anjeun ulama fa innahu kana sangga ulama teh warasatul anbiya warisanti para nabi nya warisanti para nabi eta. Jadi wajibna orang punya guru dina ngaji teh kitu tah. Bisa jika Wasil bin Atha akhirnya mau nanti katinggang buku saking ku resep maca mun aya perpustakaan teh dibaca kabeh ya akhirna sesatnya ya sesat sorangan da dipahami ku sorangan dibaca ku sorangan nya eueuh guruna sasarnya sorangan akhirna eta makana
kita harus punya guru gitunya. Jadi tidak selamanya di neraka, tergantung derajatnya itu. Maka ini nama orang pindah di pembahasan dia hadis riwayat Imam Muslim ya. Iqra'ul Quran saukang jeung Rasul, baca ku anjeun Al-Qur'an, fa innahu maka saanyana Al-Qur'an teh yakti bakal datang yaumal kiamati nanti pada hari kiamat sebagai naon syafi'an, sebagai pemberi syafaat. Macan lagi ibadah Quran mah ya. Tuh. Li ashabihi kasaha ka jelema ka sahabatna Al-Qur'an. Jelema sahabat Quran teh jelema nu sok maca Quran. Ya paling tidak maca Yasin lah malam Jumaah ge teh sarua Quran eta qalbul Quran. Naon urang mah bisana lah nu penting mah ulah sampikeun ka teu maca pisan gitu nya. Syukur-syukur orang dihanca nya, dihanca sebarang balen, sebarang tamatan. Paling tidaknya bulan puasa teh mah meureun. Oh sok urang teh tadarus jeung baturnya gitu tah. Cek di dieu kieu, tah kitu tah. Iqra'ul Quran, baca ku anjeun Al-Qur'an, fa innahu maka sanyana Al-Qur'an ya'ti akan datang yaumal kiamati nanti pada hari kiamat syafi'an sebagai pemberi syafaat li ashabihi ka sahabat Quran. Nyata sahabat Quran teh saha jelema nu sok maca Quran, mempelajari, mengkaji, terlebih bisa ngamalkeunna paling tidak sanajan urang teh bisa ngamalkeun ge atuh paling tidak maca-macana lah nya. Da ieu urang mah teu ngarti ilmu alat pan nya, eta mah bagian ulama, bagian ari ustad ting mah kudu nya. Contoh kieu umurna aya kalimatanya gitu kan. Wah, seperti at-tawadhu min luhumil ibil gitu nya. Palamun dihantikeun mah kudu wudu anjeun di mana-mana anjeun ngadahar daging onta pan gitu nya. Lamun supaya jadi kalimatanya kumaha tah? Asupkeun hamzah istifham. At-tawadhu min luhumil ibil, apakah aku harus berwudu ketika aku selesai makan daging onta kabungur terus kabahasnya. Nah itu teh jadi aya hamzah istifham eta teh. Seperti kieu. Bapak non seperti al-yauma teh yauma we wungkul. Al-yauma pada hari ini abuka bapak-bapak anjeun yakhruju akan pulang, cek urang bakal keluar minal madinati di kota. Da lamun urang rek nanyakeun nah bapak anjeun ayeuna rek baralik ti kota poe ieu kumaha coba sok tulisanana al yauma asupkeun hamzah istifham ngaranna tetap. Ustad mah kudu ngarti nu kituna teh. Manya ustad ditanya ilmu balaghah kitu nya ho. Ya bahasa Arab teu bisa, ngaku ustad enggak boleh. Jadi tidak segampang itu ya. Ustad itu berat sekali cek Pak Said Agi Sirot, apalagi mengaku sebagai ulama. Ulama mah kudunya ho saha pengarang kitab ilmu ilmu nu tadi teh ilmu kalam salah Wasil bin atau terus selama pengarang ilmu nahwu saha coba sok Imam Sibawe ilmu nahwu teh seperti mana tah jurumiyah nahwu tah alfiyah nahwu tah eta nya anu sorof mana seperti tasrifan nah sorot tah eta sorof nu kitu. As-sarfu umul ulum wa nahwu abuha isrof teh inungna ilmu wa nahwu ai nahwu teh abuha bapana ya. Mata lamun urang hayang nerjemahkeun ieu kitab kudu bisa ngaji eta, ngaji balaghah ilmu nahwu, sorof, mantek, bayan kadituna harus bisa. Ulah sebagai ustad ditanya we teu nyaho, oh cilaka bahayanya eta. Jadi tidak segampang itu. Nah, hadis riwayat Muslim, ya hadis diriwayatkeun ku Imam Muslim. Mata wajib mempelajari Al-Qur'an. Coba ayat naji baca ini. Surat 38 ayat 29. Surat itu Yasin dari itunya. Surat 38 ayat 29. 30 genap, 37, 38. Surat Shad ayat 29 gitu. Nah, kita surat Shad tinggal ayat 29. Kitabun anzalnahu ilaika sok amun heula fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billah sok. 28. Ya. Ayat 28. Kitabun anzalnahu ayat itu. Ayat. Sok baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi. ayatihi wa liyatadakkaru ulul albab. Terjemahkan. So, terjemahkan aku mah sarua teh. Kitabun ieu kitab ini sebuah Kitab Al-Quran yang kami turunkan kepadamu penuh berkah, berkah agar mereka menghayati ayat-ayatnya menghayati ayat-ayatnya terus dan agar orang-orang yang berakal sehat mendapat pelajaran. Pelajaran. Nah, kitabun ieu sebuah kitab Al-Quran ieu angzalnahu yang Allah turunkan Al-Quran ini ilaika ka anjeun Muhammad mubarakun pinu barokah. Naon tujuanna liyadabbaru ayatihi supaya ditadaburi, dikaji, dipelajari ayatihi tiap-tiap ayatna waliyatadzakkaru ulul albab supaya jelema anu ngabogaan akal sehat dirinya ya, orang yang punya akal sehat liyadzakkaru menang pelajaran tuh. Jadi supaya orang menang pelajaran, namun tadi pelajari orang menang pelajaran mah Quran itu diturunkan yang ngumpulkan ganjaran. Memang lamun dibaca buku mah mendapat ganjaran, tapi belum tentu mendapat pelajaran. Coba baca Yasin, Al-Quran, Al-Hakim, ganjaran bakal menang. Ngan pelajaran mah duka, sebab tadi pelajari. Maka cek ulama, cek hadis wajib mempelajari Al-Quran. Salah satunya belajar membaca. Maca lagi ibadahnya sanajan misalkan salah tajwidna ya, tapi diajar lamun anu salah tapi terbata-bata macana menang sabaraha menang hiji. Kalau anu alus tajwidna maka menang pahala 2 tuh. Lamun urang daek diajar tapi lamun urang salah anger wae mah mung diajar ahnya itu mah bahaya. Maka cek Allah didinya Quran itu keur dipelajari, ditadaburi tiap-tiap ayat-ayatnya supaya orang menang pelajaran. Jadi lamun urang mempelajari Al-Quran akan mendapat pelajaran sekaligus menang ganjaran. Setiap mujahid itu pasti pahlawan, tapi setiap pahlawan mujahid mah geus pasti pahlawan kan. Pahlawan mah belum tentu dia mau mujahid. Di negara komunis ge aya pahlawan, mulai Hitler. Cek orang komunis mah Hitler teh pahlawan. Tapi belum tentu mujahid. Artinya kieu lamun urang mempelajari Al-Quran, membaca hartina akan mendapatkan pelajaran sekaligus mendapat ganjaran. Tapi lamun urang maca wungkul mendapat ganjaran tapi belum tentu mendapat pelajaran. Maka walaupun sabulan sekali cek Nabi usahakeun urang kudu mempelajari Al-Quran. Terlepas urang bisa ngamalkeun jeung teu mah teh urusan oke lah. Nu penting mah urang geus berusaha untuk mempelajari. Tak kudu boga guru teu meunang ayeuna ieu terjemah ieu bahasa Indonesia dibaca ku sorangan, dipelajari ku sorangan engke sasar sorangan bahaya. Maka kudu aya ulama ahli tafsir, kudu bisa nya, kudu aya guruna. Jadi ulah dibaca we ke bisa bahaya gitu. Bisi sasar sosoranganan cilaka nya. Urang kudu da aya sababul nuzulnya tiap ayatna teh. Jadi supaya urang ulah teu salah nafsir, teu salah nafsirkeun, teu salah ngalarapkeun eta. Gitu. Jadi ieu hadisna ieu yang bukti tak ikra'ul Quran tak eta tak eta sok baca Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an di ashabihi. Hadis riwayat Muslim. Hadisnya sahih, hadis riwayat Imam Muslim. Maka ngaji mah kieu ge ieu ngaji halakoh. Tah ieu suratna surat anu ayat sakieu. Jadi ya hadisna riwayat anu, jadi si jamaah teh itu taklid. Oh ternyata nu diajarkeun teh tah ieu gitu. Jadi ulah pokona mah kitu we geus barho bubar poho. Jadi kieu mah aya oh ieu coretna gitu. Jadi bisi pajar bohong. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil mar'i wal ma'ad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi